Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Mugia kangge sadayana sing sarehat teras, arageung milik teras, panjang kunjung nugrah mulia salawasna. Bengkung ngariung bongkok ngaronyok sauyunan sadayana. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah, ibu, bapak, kaum sadayana, ieu teh anu sada teh nyaeta karinding oge dibarengan ku gohong tiup gongti, oge dibarengan ku celempung anu sapedes kendang. Karinding ieu teh anu sabiasa sok diangge ku para karuhun-karuhun kapungkur, para pahlawan-pahlawan urang kangge merjuangkeun tanah airna oge kangge napakuran alamna. Ku carana sumerah diri teh nyorakeun kapungkur mah ku.